Sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng parawargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 30. Dongeng judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 30. Mangga urang lajengkeun. Ukra geus teu aya miang leumpang ka kulonkeun ditungguan ku Bu RT Eulis sapara kanca. Najan ka karamiang keur ganggeuhdi jeung Den Cakra ngarasa kesel. Rarasaan teh geus aya sajamna Ukra ini. Eta we diuk nage para mitra meni elekeseke. Bangun anu hateul bujur, bangun anu lenyong bujur, jiga nog. Bari paneuteup naret deui kaburuan. Ngareretan kanu baris datang nya eta Pak RT atawa Aki Ahmad nu disusulan ku Ukra. Sedengkeun Eulis Ani meni kakerot tebangun anu keuleunaker. Nyaksian sikep Den Cakra. Komo atuh mun kaparengan Den Cakra ngareret mah kamanehna. Mangka Eulis gancang ngabalieur. Sigana teh pohara geuleuhna, pohara ceceubna ka Den Cakra. Najan ukur sareret lembung direret deui ku Den Cakra. Kitu kaayaan Eulis teh bari hatena ngarasa panasaran. Hayang apal kana maksud sabenerna pangna Den Cakra atawa Ganuhdi daratang dina mangsa ayeuna. Dengan Bu RT jeung Nini Isih nu tenang bae teh. Najan kumaha manehna masiga anu teu ieuh mirosea. Teu pati teuing panasaran. Sacara samar-samar Bu RT jeung Nini Isih geus bisa ngararampa kana pamaksudan Ganuhdi jeung Den Cakra. Komo ieu apan hayang disaksian ku Pa RT atawa ku Aki Ahmad. Beuki kana atuh para mitra. Kayakinan maranehna ngeunaan maksud sabenerna pangnagan Uhdi jeung Den Cakra daratang. Najan kitu maranehna tacan loba carita naon-naon sagala rupana kumabehna bae engke mun di dinya geus ngariung disaksi ku sarerea. Hanya kana tegan Ahbabdul geur teu aya damun kasampak masigana sagala rupana bisa gancang beres sagala rupana bisa gancang lancar. Satengah jam ti harita kurunyung teh aya nu datang. Si horeng urang gunung datar boh Pa Ebu RT boh Nini Isih. Nya kitu Eulis geus apaleun kanu datang harita.
yen maranehna teh nyaeta Jang Maman jeung Ramana katelah Pak Yusuf kasebut jelema anu pada ngajenan benang disebutkeun jelema aya we atawa jalma beunghar di Gunung Datarna teh ngan ngeunaan maksud sabenerna pangna ayeuna nganyang ka BGS Tuning poekeun malah basa ditanyakeun aya naon-naonna Pak Yusuf tacan terus terang tacan daekeun bebeja majarkeun teh engke mun geus aya Pak RT atawa Aki Ahmad nuhun mun duanana araya kitu basana pok-pokanana pihak tatamu ti Gunung Datar. Atuh najan eulis nanyakeun oge tetep deh jawabanana kitu. Tungtung namah taya jalan lian lintang ti sejanungguan datang na Pak RT jeung Aki Ahmad ngaras sagarupa Rusiah bisa kabuka bisa leuwih jentre. Adena we teu lila harita kurunyung Pak RT diiring ku Ukra anu nyusulanana. Gek diuk para mitra sadaya terus sasalaman kata tamu ngan Aki Ahmad cenah keur teu aya lantaran aya nu nyusulan ku urang Ciwarirang. Pedah didinya aya nu hajat nyalametkeun gedong anyar. Dionang ku Jang Mamat kasebut incuna keneh Aki Ahmad. Sabada silih bagiakeun kakara Pak RT tumanya kagan Uhdi jeung kaden Cakra bari samemehna tamada heula. Ka Pak Yusuf jeung ka Jang Maman lantaran rek mariksa heula kata tamu nu leuwih ti heula datang. Aduh, hapunten agan wireh lami ngantosan. Aduh, adena we simkuring tos dongkap da tadi nama nuju ngarit simkuring teh. Getoning Pak RT cek Gan Udi. Ya kapaksa we agan pedah teu aya di mantuan ngarit we babaku nama agan. Mung eta aya naon atuh saleresna manawi agan ayeuna sumping teh. Aduh. Kalintang pentingna ieu teh Pak RT. Oh, ngagan Uhdi bari diuk ngageng ngiser ka beulah hareup. Ngadeukeutan ka Pak RT Atma. Cobi atuh ningakeun. Kumaha, Den? Gan Uhdi ngareret heula ka anakna. Pangpangna mamenta ka saluyuan pedah di dinya aya semah sejen. Tapi si Gana teu ieu jadi bang baluh ke Raden Cakra. Najan aya sema sejen oge, numatak pok kue ngawalon. Mangawe uning ngakeun atuh apa, teu sawios-wios lah seur batur ge. Jadi hidup ngidinan. Mohon lah, mangitos teh sabar. Nyatu naon-naon ayeuna kene, apa rek nerangkeun sabalakana. Rupa mangapa? Den Cakra gede harepan yen eulis engke. Barisnya tujuan kana maksud manehna. Maksud anu kaitung mulia atuh bisa ngadatangkeun kabagjaan khususna keur eulis anu beurang peuting teu weleh jadi implenganana. Aya paribasa Den Cakra mah cenah para wargi ka eulis teh aya paribasa peuting kapi eling beurang kapi cangcam atuh. Atuh hate lengket masket para mitra montel wae kana geulis meuni ngalangkang dina kongkolak mata. Eta anu namina eulis. Geus yakin kitu kahayang nanu jadi anak mapok Gan Uhdi kedal carita. Mangga ayeuna ku simkuring sejadi dugi ke naon rupi nu janten kapriogian. Pangna ayeuna simkuring sareng pun anak tiasa dongkap ka dieu. Mung satu acana simkuring nada dihapunten. Utami nama Kajang Yusuf sareng Kacep Maman. Wireh naka payunan ku simkuring, kanggo ngadugikeun pamaksadan. Mangga Yudi, teu aya pamenganana keur engkang mah. Omong ieu apanan ai langkung ti payun dugi ka dieu. Janten sakedahna sareng memang kitu atur-aturanana. Upami ai nu langkung ti payun ngadugikeun pamaksadan. Walon Pak Yusuf kalem naker. Atur nuhun, kumari Cep Maman. Gan Udi siga nu masih keneh panasaran. Numatak manehna masih keneh tumanya ka Jang Maman putrana Pak Yusuf. Teu sawios-wios abdi mah Pak Udi mangawe. Geus saurkeun walon Jang Maman tandes naker. Aduh, nuhun atuh upami kitu mah. Kantenan matak bingah ke simkuring oge. Pak RT, pangna danget ayeuna simkuring ka dieu
Taya sanes bade matotoskeun pisanggem ti payun. Wirehna den cakra buktosna pun anak estu teu tiasa disisilihan deui. Keukeuh we miharep ka Eulis. Hoyong ngahiji laki rabi sareng Eulis. Mulihna doa malihan mah asal Eulis kersa ditikah ku pun anak. Palai naon, tangtos baris dicumponan. Walian itu apan mobil weteh kene, namai dua dinten ngajugrung tu di payundu. Eta, namai pokok nama, namai dinten, dua dinten. Pemita mabada disuhunkan ku Eulis. Kusim kuring mua diobalkan, ayena kene getiasa dikantunkan di dia. Syaratnya nyata tadi teha. Eulis kersa ditika kubun anak. Kutad gitu pamaksanaan agande. Pangna dinanangap ayeuna sumping bade ngadudikeun lamaran mencinak nama kaneng Eulis. Yah tos Pak RT kitu pisan jumuh. Aduh dimanut bari hate nanteng tegang. Sun maksud manehna tiluye jeung kaayaan hate Eulis kan. Barang ngabandungan pamaksudan gan Uhdi nu ditepikeun harita. Eulis menirep geuneuk rai tias bakat tingku keheuna keur. Kutaya euy-euyna sakitu ti heula ditok. Ayeuna make jeung ngurunyung deui datang, bari jeung ngabibita ku mobil sedan anyar. Da cacakan mun di dinya taya semah sigana keur Eulis. Meni hayang ngawak-wak nyarekan lak-lak dasar. Malah kahayang namah ngusir langsung sangkan ulah lila-lila aya di dinya. Tapi kakeuheul jeung kaambek. Saheula anan disidem dina hatena nyabar-nyabar mani. Ngan Bu RT jeung Nini Isih nu nyaksian kana sikap jeung perubahan paroman Eulis. Surti ku ayana Eulis keuheuleun ka pihak Sema. Numatak buanana nyekelan kana leungeun Eulis. Bari ngaharewos sangkan Eulis sing pager tenang. Ulah kabawa ku emosi, ulah kabawa ku ambek, ulah kabawa ku sakaba-kaba. Eulis unggeuk lalaunan bari hatena ngarasa regreg ku ayana dorongan saperti kitu ti pihak Bu RT jeung Nini Isi. Pak RT Atma teu burung ngarengha panjang barang rengse ngabandungan caritaan gan Uhdi. Najang kumaha manehna apaleun naker kana sikap Eulis ani. Panti heula ge geus jelas naker yen Eulis nolak kana maksud den cakra nu hayang ngawin. Hayang rumah tangga. Tapi ayeuna datang deui bari jeung ngabibita ku mobil weuteuh. Puguh we ngarasa lucu sakaligus oge milu mangkeuheulkeun. Najan kitu Pak RT teu ieu nyawad atawa nyempan kana caritaan gan Uhdi nu bieu geus ditepikeun. Nu aya mah gancang Pak RT ngareret ka Eulis bari pokna dariana keur nyarita. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso.
sadaya nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Pak RT Atma teu burung ngarengha panjang barang rengse ngabandungan caritaan Gan Uhdi. Najan kumaha manehna apaleuna keur kana sikap Eulis. Panti heula geus jelasna keur yen Eulis teh nolak kana maksudna Den Cakra. Nu hayang ngawin, hayang rumah tangga. Tapi ayeuna datang deui bari jeung ngabibita ku mobil weuteuh. Puguh ngarasa lucu sakaligus milu mangkeuheulkeun. Najan kitu Pak RT teu ieuh nyawad atawa nyempat kana caritaan Gan Uhdi. Para mitra sadaya nu bieu geus ditepikeun. Nu aya mah gancang Pak RT ngareret ka Eulis bari pokna dariana keur nyarita. Tak kitu geuning Nyai, maksudna Gan Uhdi teh yen anjeunna jaja putrana kangge ngalamar hideup. Eta mah kumaha hideup anaking bade kitu bade kieu ge. Apa mah moal bade ngalalangkungan. Margi bobot bangayun timbang taraju aya di hideup minangka hideup nu bari serumah tanggana. Wijaksanana keur caritaan Pak RT. Bari lemah lembut pinuh kanyaah jeung kadedeh ka Eulis. Ciing kumaha atuh Nyai? Kumaha Nyai? Bu RT boh nini isih tita tadi ngareneng jeung Eulis. Nyekelan kana leungeun harita tumanya Dariana keur. Napade ditampi atawa moal? Eulis masih keneh ngeluk tungkul malah katingali make jeung nyurudut-nyurudutkeun cipanon. Geus kitu manyah tangah ret kanini isih ret ka Bu RT. Ret ka Pak RT. Kalayan pokna nyarita dumareuda. Mugi disaksian ku sadayana boh ku Pak RT napi tuduh Ibu RT sareng ku Nini. Oh nyasok disaksian anaking kunu araya di dieu. Bu RT jeung Nini isih ge ngilu nyarita para mitra negeran hate Eulis Ani. Sok anaking Eulis anak Ibu. Rek beureum rek hideung pokona mah leuwih hade terus terang ayeuna mah meungpeung ka saksi ku sadayana. Sanaos tuang rama teu aya ge keun aya apana apanan yeuh nu nyaksianana. Dan rek rumah tangga mah hideup sasanajan ka aya tuang rama ge. Lamun hideup satuju mah nyatangtos beres. Bu RT nyarita bari ngareret ka Pak RT. Bari jeung geus panasaran hayang geura nyaho kana kaayaan maksud sanyana. Di Eulis Ani hayang apa naha Eulis ayin ya Eulis bari senarima atawa moal kana maksudna pamaksudan Gan Uhdi nu nemerakeun lamaranana Den Cakra. Ku ayana Gan Uhdi nerangkeun pamaksudan sacara terus terang dibejakeun harita. Hal eta tilepas tina perhatianana Pak Yusuf sareng putrana Jang Maman. Najan sanyana matak ngembrag kana jajantung, matak rewas kana hatena. Tapi boh Pak Yusuf, Maman masih keneh bisa tenang.